Kunti nali berata Jungcunan kalbu bebene pamepes hati beberehan geus manut Ngarana oge atuda cinta pertama Dina waktu anjeun keur disaemarakeun di Mandura baheula Kunti Sanajan kula teu bisa ngelekeun jago saemara anu ngaranna Bang Soda lanceuk anjeun balik nihil bari mawa kasedih tapi cinta tapi hate da puguh hate dipangpalerekeun ge hese Kunti kagugah deui teh aya bejana yen anjeun teh cenarana Kunti teu kahalangan ku anjeun geus boga anak loba tapi ieu cinta anu nyantel dina hate ngajengjenna angen-angen numpuk dina kolbu hese dipikeunna Kunti najan loba keur gantina moal sara jeung anjeunna ya anjeun tega ikhlas luasan lir anu putus harapan no cobi geura pasrahkeun geura ridokeun hate anjeun pikeun boga salaki ka kaula aduh ampun teuing Yaya Sura da moal balik rumah tangga oge da pugul no gencang anjeunna nu sakitu ngagedurna cinta tapi kaula teu saeutik oge kaula teh karepan boga salaki kaula teh resep ngukut ngasuh incu kaula teh resep ngasuh anu jadi anak sanajan geus galede ngasuh ku ilmu kalayan kaula teh boga janji ka salaki kaula kitu ngaranna cinta saperti anjeun ka kaula kaula ge ka salaki kaula kitu sanajan ayeuna anjeunna parantos aya di beda alam barjah keur nuwuhan kaula tapi tetep aya kasatiaan maka simpatian kaula kerja di salaki moal lepas takuk hak sakitu anjeun ulah rek maksa bisa aya mamala nu teu hade Jaya Sura ya aya kajaba aing kudu maksa Kunti sadaya kabur tang teu disusur lumpat di udah ngemecir diberik sampean aing bade perkaos si bae deui sagedena ge tanaga awewe anjeun teh Kunti tibatan teu kauntun tipung katawang beas laksana kapidurian kajen paeh ngabale bangke ngajam pada bugang kulae Kunti inggih ban paeh molotot ya teu nanaon atuh pek sakarepmu sakarep anjeun pek kan kaula ayeuna nganukur salengkah deui kaula terek notokeun kaula ka gada gawir digawir anu sakitu rentul batu Kunti ulah kitu no mending oge urang silitungtun di sisi laut urang simeuh kurasa kadede sini sebrok kurasa kasono urang ngobrol paduduaan riwayat urang katukang Kunti moal bisa tenawa nah tapi kamaksa kurang ajar ya sagedena ge tanaga anjeun halah kalabuh ki geulis Kunti wah eta punuk geura buat kanyoy-nyoyan gitu nyaan sanajan anjeun geus sakitu kakolotanana eta kageelisan teu leungit punuk Kang Cep aduh awak kalah beuki alus kalayan momplok
Bagja Marina Sugema kaulah hirup jadi raja maka tengter namun disagigireun aya anjeun. Hei Kunti. Ieu kajadian teh aya nu nyarangkeun. Nyaeta sami anu keur siritungtun ku rasa kayung-yung. Silih ciwit silih gemel Raden Sadewa sareng Dewi Srengginiwati eureun-eureun soteh tina banyuana aya anu cocorowokan barang direret si horeng eta teh ibuna tina sela-sela rungkun katingali ibuna anu parantos rarangsak anggeanana. Sampeanana baret cucuk kalayan parantos aya anu awor-aworan ku getih gede ganta parah deui Raden Sadewa nyaeta nyabut panah nyanak jam paring hingga dilepaskeun keuna pisan kana tikorokna ieu Denawa Jayasura hingga Jangji Jayasura. Loh, kajin paeh ngabale bangke ngajam panabugang tibatan tekain tun tipung katamang bias laksana kapidulia. Dijabah sumpah nahia ngemasing patet pakaning Murtik apa? Ya gening duriat megatkeun pati Kunti tuh cara menang Gusti Petengatin nira Petengatin nira kaget ku nirahan ningali tobat sah kanu suka anon bebela ieu ka kaula lamun sahanapun ku kaula rek di aku anak rek di aku adik lamun budak keneh rek di aku anak lamun saluhureun rek di aku lanceu saha Sadewa ngagajleng tina ruh ibu awas Sadewa aduh nyah teuing hideung bu nah aya di dieu ibu. Aduh, ampun teuing kitu geuning pitulung nu maha agung pangacian ibu kumpul deui. Kasep anaking Sadewa teu sangka geuning salamet hidup teu papanggih jeung Bimanger. Anu mawi ibu. Putra teh aneh. Aneh kumaha nger? Putra tebet tikorok di jotos ku pansanaka ngemasing pati tu makaning perlaya tobat ting anak tenteingan ya si kurang ajarnya fitnah nyamaksa ibu saha itu ibu Raja ti nagara Giretna si Jayasura baheula ibu teh heukeur lanjang pan disae marakeun manehna milu sae mara meureun kaedanan tah si wawalak kitu kasep anaking lagu lama deh ibu nuhun naon rupaha pinoa ibu putra teh parantos jodohan ibu ka tah saha ieu tenger tak, ieu teh salasna bojo putra Srengginiwati. Anaki mantu ibu. Aduh, ibu.
Anjrah ingkang puspita arum kasliring samira nomri arkadung kongas gandane mawe laras tresna nindriya anak ibu geus jodohan temahna ieu penak sareng ibuna bagja anu luar biasa teu bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa. Nggih. Jodona Sadewa nyaeta ka Dewi Srengginiwati putrina Sang Hyang Anantagana. Lalampahan Sadewa Rarabi urang cekapkeun deui ka dieu. Dirgahayu TPRI Jawa Barat anu ka-25 sakali jaya tetep jaya. Kemang tinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka.